20 genep parimanan. Wal makna nepi wa'lam wa may yatasifu paling mana ada luhur nu ana tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Waman jeung saha jalma yatasifu nu kasipatan si jalmi bihadihi kalayan ieu nu tilu teh ilmuna tos dipaparinan ilmu syariat, terus nu kadua ilmu tarekat, nu katiluna ilmu hakikat. Bahwa mangka eta si jalmi eta jamaah ngumpulkeun si jalmi teh bijami umuri syariati kalayan ngumpulkeun pirang-pirang ilmu syariat al musamma nu dinamian bijam-jam awal kalayan jam-jam nu kahiji. Jadi Kanjeng Rasul dibersihan manahna ku malaikat Jibril alaihissalam bade Isra Mi'raj teh diwasuh ku cai jam-jam. Sedangkan saur Rasul teh sanes jang Rasulullah teh ngabersihan teh. Ari urang kumaha ngabersihanana. Jadi Rasul diwasuh manahna ku tilu wasuhan ngangge cai jam-jam. Keur urang mah sanes cai jam-jam nu katampi ku urang ti jalmi nu angkat haji, angkat umroh komaina tos 2 tahun dilirenkeun. Dina angkat nage tiasa yang nama super repot kangge urang. Sabab nu 14 hari wae ayeuna urang sumping ka Jakarta teh saminggu teh kudu diisolasi. Sumping urang ka Arab Saudi 3 dinten teh kudu diisolasi heula. Jadi lamun 14 poe teh paling tiasa ge urang teh 2 dinten ge duka teuing mayar mah anggar. Bari mayar di Jakarta teh 7 dinten kudu biaya sendiri teh hampir sehari 1 juta. Tuh gara-gara niat umroh teh nya beuki-beuki dimahalkeun bawah. Duka teuing ge kapayun. Antak cigana nu maksakeun tos gaduh niat artosna aya mah rek 50 juta ge enggak masalah. Enak dia tang-tang umroh teh 60 juta mah kedah gaduh. Ai baheula mah nya 30, 29, 28 udah bisa. Jadi urang teh tos hampir 2 tahun lebih teu ngaraosan cai jam-jam. Beuki dina dohirna ge henteu urang teh nya. Da teu aya nu ararangkat teh dieureunkeun ku Allah. Cik urang hoyong yang ngawasuh HP urang teh ku sapalis cai nu dimuliakeun ku Allah. Ternyata cik Fahmul Asrar mah jam-jam eta teh sanes nu eta wae. Urang ngabersihan jasad urang ku syariat eta teh cai jam-jam keur urang. Al musamma bi jam-jam awal dinamian kalayan jam-jam nu kahiji. Jadi Rasul mah diwasuh nu kahiji hatena teh urang ge hate teh wasuh ku syariat. Summa jama'atul ngumpulkeun si jami bijami umuri tariqati kalayan ngumpulkeun pirang-pirang perkara tarekat al musamman namian bijam-jam sani kalayan jam-jam nu kadua. Wasuh deui hate urang teh ku jam-jam nu kadua kumpulkeun dina tarekat. Ieu tarekat teh leumpang hate, tarekat teh ngaleumpangkeun hate urang apal kana sapalihna apal asma jeung sifat Allah teh eta teh cai jam-jam keur urang. Pan ilmu teh cai.
Summa jama bijami umuri hakikati tuluy ngumpulkeun si jama kana sakabeh perkara-perkara na hakikat al musamma namian bijam-jam salis ka jam-jam nu katilu teh nyatana cai ilmu na tauhid ti Allah Subhanahu wa taala. Manta kegaliban zaman kapungkur di mana sumping nu haji nu umroh begitu datang urang teh disodoran cai jam-jam jadi ngaletikan. Lain ngaletikan teh ngaletikan gelasna teh jadi leutik gitu. Jika ciri haji teh jual pedih teh tetep cai jam-jam begini. Padahal dati dituna cai jam-jam teh minimal di paparinan teh kan unggul 5 kilo. Mata pantes sakedige ka urang teh. Ini maksud nupang ageungna beureun ceuk paham dina ieu kitabna. Di mana boro-boro ting amalna cai nu ti Arab Saudi disumpingkeun ka Majalaya, disumpingkeun ka Bandung. Lain caina nu teu aya wadahna nu leutik gitu. Itu ilmu ti Allah disumpingkeun kana hate urang ge nanti tadina tuman sabekong. Ai kopi mah nepikeun ka sabekong urang teh nya. Atanapi ieu ninyuhun teh manis suka sabekong. Datang ieu cai ti Arab jadi ngaleutikan. Ya Allah ya Rabbi, kira-kira meureun kitu urang di mana sumping ilmuna Allah, hate urang ngawadahan domba mah bisa, ngawadahan sawah mah bisa, ngawadahan ilmuna Allah jadi ngaleutikan secara gelas anu kangge khususon cai jam-jam. Insyaallah mudah-mudahan ajeun sakadike sing ageung barokah kangge urang samudaya. Amin ya Allah ya Rabb. Ternyata iya cai jam-jam nu kahiji ilmu syariat, cai jam-jam nu kadua ilmu tarekat, cai jam-jam nu katilu ilmu hakikat. Nah, karek manggih cenah babahasan kieu. Asa-asana nah syariat cai jam-jam insyaallah. Pada naon deui atuh urang teh nu rek diwasuh urang diwasuhku kabunga kasenang ku bati gede ku dunya hati tetep bersih-bersih sedangkan kewajiban urang ti Allah syariat tarekat hakikat eta nu tiasa ngawasuh kana hati urang nu dijadikeun jalan urang bakal bisa leumpang ka Allah Subhanahu wa taala. Walamma parago mangka samangsa-mangsa rengse saha Jibrilun mereka Jibril andalika tina eta ya nu disebat tadi teh ngabedah manah kanjeng Rasul amaro mangka marentah sa Nabi sallallahu amaro mangka marentah Jibril alaihissalam mereka Jibril an Nabi sallallahu ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu ayar kabayen numpak kanjeng Nabi alal buruk ka buruk alal buruk luhureun buruk minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa wa yusamma jeung dinamian ieu ngaran wa yusamma jeung dinamian ieu ayar kabate bi Isra kalayan Isra al muradu nu dikarepkeun rokaba numpak saha kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafsahu numpakan nafsuna kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Rasul teh numpak buruk teh sanes paukol himar dunal bigol. Rasul teh numpak nafsu Rasul. Nafsu Rasul teh nu dibahasakeun cek ilmu mah nafsul mutmainnah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dia kene kanjeng Rasul teh mirajna teh. Ngabolehnya ngapung ka ditu san. Allati rojaat nu balik ieu lati teh tanapi nafsu teh ila rabbiha ka pangeranana itu nafsu. Wa'lam sing terang anjeun. Tarsaur sapali keterangan ti Allah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sanes Rasul hungkul nu kedah urang laleumpang ka Allah madak dina talkin tiap ajengan ngawartosan ka mayit nu namanya dikubur teh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ngan hanyakal dibejaan ku ajengan teh ieu si mayitna geus dibongengkeun disagarupikeun ku Allah teuing geus kahalangan ku taneuh di dedetan mah boboa tingkat anger kuduna keur model jahajagi kudu ngadangu kana ayat Allah nu namanya sok kudu baralik ka Allah balikna urang teh numbakan nafsul mutmainnah
nafsul mutmainnah keur di urang teh nyatana ruhani urang. Ruhani urang nu bakal bisa mawa jasad urang lempang ka Allah teh ku izin Allah. Wa alam sing terang anjeun annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sanyana kanjeng nabi saro berjalan kanjeng nabi minal masjidil haram di masjidil haram ila masjidil aqsa fi alamil arwah. Kanjeng rasul angkatna Isra sareng Mi'raj teh di alam arwah wan nufusi jeung di alam jasad alam diri. Jadi sanes jasadna hungkul kanjeng rasul sadayana sareng ruhanina kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mantak saur sapalika awal kanjeng rasul begitu mulih tina Mi'raj patilaksana teh haneut keneh berarti teu lami beunang teh. Urang dipahamna teh mulikeun kalila. Au fi alamil misal tanapi di alam misal. Di alam Allah ngamisilkeun sakabeh makhluk. Nu teu aya zaman, nu teu aya waktos, nu teu aya kariweuh di dinya. Wakila dicarioskeun. Saro berjalan kanjeng Rasul biruhihi kalayan ruhanina wa jasadihi jeung jasadna kanjeng Rasul. Rasul teh dina waktos Isra Mi'raj ruhanina jeung jasadna. Lianna jasadahu ruhaniun sabab sanyana ruhani jasad kanjeng Rasul teh ruhani. Jadi ruhani Rasul mah jasadna kitu jantan ruhani. Jadi jasad anjeunana ka senter ku ruhanina nepikeun katutup tah. Jasad Rasulullah mah ruhani. Wa ruhuhu jeung ruhanina kanjeng Rasul mah eta siruhu sirna Allah Subhanahu wa taala. Mantap tong disamikeun jasad Rasul jeung urang. Di Rasul mah tina mutiara termahal, urang mah tina batu koral ge pantes. Naon sapalihna jasad Rasul ruhani? Sabab Rasul mah dina waktosna anjeunna nuju teh mah mun katinggal moyang panon poe aya teu kalangkangan ka mamana. Boro-boro wengi Rasul mah keur siang manceran panon poe itu aya kalangkang nu ngalangkungan ka kanjeng Nabi kitu Rasul. Pan urang mah boro-boro teuing dina keur siang ka senter ku panon poe. Keur peuting ge urang mah ku lampu kadang-kadang sok kalangkangan nya. Ya Allah, berarti jasad urang mah jasad ieu teh. Nganu dimafhum ku Fahmul Asrar mah nu dimaksud ngalangkangan teh di mana urang boga kakeheul ka batur 3 poe can leungit kalangkangan. Di mana urang teu dihasilkeun dunyana ku Allah ingat 7 bulan teh ingat ya Allah. Di mana pamajikan goreng ka urang teh 7 minggu can leungit-leungit kalangkangan nih gorengna pamajikan. Padahal panon poe eueuh dah. Astagfirullah. Komo lamun urangnya balik di damel ningali aya istri nu ngadalekan ingat 7 tahun ngalangkangan pisan. Astagfirullah. Hese sarege uling gasahan dahar henteu karugi-rugi. Taruhani kanjeng Rasul masih sirna Allah. Mantak Rasul diawonan ku maha bae dugikeun ka dibaledogan ku kokotor teu aya nyeri kana jasadna sabab lagi jadi ruhani batur. Ta urang ge cigana ieu malah pantesna mah kudu jadi jasad teh kasimutan ku ruhani urang samudayana. Da ruhani mah nya warruhu ilallah. Ruhani mah balikna teh ka Allah Subhanahu wa taala. Jasad mah lamun teh mah aya nu ngewa ka urang keheul ka jelema teh eta jasad ngaranna. Tapi lamun ruhani mah ningalina eta jelema nu goreng ka urang teh dikersakeun ku Allah. Mantak sagoreng jalmi ge moal katingali gorengna sabab nu katingali teh Allah keur nakdirkeun ka eta jelema. Moal insyaallah. Qala parantos ngadawuh Allah Subhanahu wa taala azza mahalur Allah wa jalla jeung maha agung Allah subhana maha suci alladzi dat Allah asra nu parantos ngaberjalankeun Allah bi abdihi ka abdina Allah lailan dina waktos wengi. Jadi hiji-hijina nya ayat ta'ajub teh nyatana ku didohirkeun dina sapali ayat menerangkan Isra Mi'raj subhanalladzi di mana aya kalimat subhana berarti eta kalimatnya dilebetna teh bari nerangkeun nu kaget
salam dunya ge kaget Rasul tiasa angkat ka ditu kama suci dat Allah asra nu parantos ngaberjalankeun bi abdihi ka abdina Allah. Jadi kanjing Rasul ku anjeun dina angkatna teh sanes ku anjeunna tapi ku Allah. Kieu kitunya urang reka masjid asa ku urang masa teu pantes. Rasul nu janten panutan urang nu ngarep-ngarep hayang ka angken jantan umat anjeunana aya angkat ka masjid, angkat ka sawah, angkat kepada melan urang ngerasa kurang pada Rasul ge asra teh bi abdi diberjalankeun ngaberjalankeun Allah sarta ka abdi-abdina Allah. Lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu wal ma'na jeung ari hartina kieu cenah subhanalladzi tinu maksud supaya caket ka urang aya saro tegas nama berjalan sabduhu abdina Allah ma Allah sarta Allah indal muridina cek jalma-jalma nu karep usul ka Allah cek jalmi abidin jeung muridin mah ieu ngahartosan subhanalladzi asra ngaberjalankeun Allah teh saro abduhu ma Allah berjalan abdina Allah Rasulullah sarta Allah gitu wasara Allahumma abdihi jeung ngaberjalankeun wasaro jeung berjalan sa Allah subhanahu wa ta'ala ma'a abdihi angkat Allah sarta abdihi jeung abdina Allah indal arifin cek jelema nu terang ka Allah. Jadi antawis abidin muridin mah kanjeng Rasul heula nu angkatna teh ngan sareng Allah. Ari ngaran cek ilmu arifin mah jaman nu terang ka Allah. Allah heula nu ngaberangkatkeun makhluk gitu. Jadi Allah parantos ngangkatkeun ka kanjeng Rasul tah nembe Rasul ka harti diangkatkeunna ge ku Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ngaran ieu mana teh isyaratun hiji isyarat. Anaman sanyana jalma soro nu jadi si jalma abdahu jadi abdina Allah patakunu mangka bukti naon jami'u ahwalihi wa quwatihi sakabeh pirang-pirang tingkah jalmi wa quwati jeung kakuatan si jalmi min salatin wa zakatin wa hajjin wa kasbin wa qiyamin wa qulin wa ghairiha bihaulillahi kalayan daya upayana Allah subhanahu wa ta'ala wa quwatihi jeung kakuatan ti Allah. Jadi Rasul oge diangkatkeunana ku Allah kangge urang ieu teh pituduh jalma nu jadi abdina Allah mah sakabeh tingkah urang sakabeh kekuatan urang tina salat teh sing rasa dibisakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah urang heula nu kaangkan teh kitu nya ulah saro abduhu ma Allah komo saro abduhu hungkul deui. Jadi geus salat si jelema ngalaksanakeun parentah Allah tapi salatna teu ma Allah teu sarta Allah manaudzubillah. Aya nu karaos ku urang lolobana Allah teh dipaneurikeun sabab heula keneh sampean urang nu karasa ngalengkah teh nya bari yakin urang teh la haula wala quwata tapi nu buktina mah urang karasa sampean nu ngalengkah nu pikeun ka asa urang nu bisa salatna teh padahal dina salatna puguh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim komo lamun dina teh salat beureun jelema waman jeung sajalma soronu jadi si jalma eta abda guerihi jadi abid salian ti Allah patakunu mangka bukti naon jami wa ahwalihi wa quwatihi muta'alliqatan ila nafsihi matak buktos sakabeh tingkahna sakabeh kekuatan itu cumantel kana dirina ai bihaulihi wa quwatihi tegasna kalayan kekuatan dirina eta si jelema wa quwatihi jeung kekuatan jalmi mantak usaha dagang angkat ka itu ka dieu teh ieu teh ku bisa sorangan nepi ka salat ngajina teh asa urang nu bisa komo dibisakeun nalar pinter tarangna teh leungit akbar Allahna nu katingali teh pinter otak nu dibere ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi rezeki teh yakin ti Allah ngan memeh ngadohirkeun ti Allah katingali heula pagaweanana naudzubillah summa naudzubillah eta jalmi nu teu acan dinyaankeun hatena deukeut ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muradu jeung nu dikarepkeun bi Masjidil Haram kalayan Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa nepi ka Masjid Aqsa wa minal masjid ilal masjid
nu dimaksud Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa teh ke Rasul maka pungkur ari keur urang malah minal masjid ilal masjid kitu sehingga tol ka masjid sebab boro-boro teuing ayeuna ka Masjidil Aqsa anu dikepung ku Israel pan urang ka Arab ge mah tos teu dikepung ku Israel ngan dikepung ku penyakit nepikeun ka teu angkat boro-boro urang can daftar nu tos daftar ge teuing iraha angkat ya Allah ya Rabbi ngantos aya ciri batur mah taurama keur amaliyah minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa teh singkatol minal masjid ilal masjid kama qala ahlul hijab secara perkara nu nyarios ahlul hijab mah kitu mata kagalebanana keur dina Ramadan komo tarawih teh ini di masjid ieu masjid kuring tarling ngaranna nya ya tarawih keliling teh sae nambahan silaturahim wa amma ahlul arif anapun ahli nu terang ka Allah mah huwa ari ngaran murad eta minallah ilallah jadi minal masjid ilal masjid teh urang sing bisa mraktekeunana minallah ti Allah pek jag-jag ti Allah sumpingkeun deui ka Allah sehat ti Allah pek tina sehat ka Allah keun deui eta teh sami sadarajat jeung minal masjid ilal masjid wal masjidu ibaratun antajali automati robihi pi dunya jeung ari masjid teh hiji babahasaan tina dohirna keagungan pangeran pi dunya pangeran si jalma pi dunya di dunya jadi masjid teh automati robihi mantap ari ngaran masjid mah sadaya sebatna teh baitullah bumi na Allah padahal mah tajalla automati robihi keagungan nya dohirna keagungan sifat kepangeran teh dikempelkeun dina bumi Allah di alam dunia waman jeung saha jalma kana nu kabuktosan si jalma fil masjid di jero masjid insaa lamun ngersakeun sa Allah kana mangka kabuktosan naon qalbuhu hate si jalma eta billahi di Allah aima Allah tegasna masarta Allah wa rahmatihi jeung rahmat Allah jalmi nu dohirna jasad cicing di masjid teh mudah-mudahan insyaallah hatena ge sing sarua di masjid gitu maksud hatena nya billahi di Allah teh aya mah Allah sing rasa ku Allah wa rahmatihi jeung kapinuhan ku rahmat Allah tapi da teu sakedi jelema teh dohirna di masjid hate di sawah dohirna di masjid hate dina kabingung kadang dohirna di masjid keheul can leungit kadang-kadang di masjid mah keur mikiran supaya ngalawan ka jelema nu ngeuheukeunana ada di imah mariweuh teuing mikiranana astagfirullah naudzubillah panena mah lobanya bangsat oge jam 1 sieun kapanggih sup mawa kopiah mawa sijang cicing melekun disangkana mah nu keur wiridan pada bongo belanjang deui mawak di doma astagfirullah eta mah goreng patut pisan ieu urang nu keur dicalikeun di masjid ku Allah kadang hate sok salawir-salawar ka ditu ka dieu teu kenging teh nya komo hate keur di masjid ingat ka nu ngorang eta mah kacida naudzubillah aya nu kitunya anehnya walakin robba jeung tatapina loba seueur manjalmi kana nu kabuktosan naon dohiruhu dohir si jalma fil masjid di jero masjid pakana mangka bukti naon batinhu batin si jalma eta yulaibu heureyan fi goiril masjid di jero di luar masjid ai fi goirillah tegasna mah dilian Allah tujuanna lain karena Allah matak dicanak tasbihna jeung sajadah amparkeun melekun wiridan subhanallah subhanallah isuk hayang payu dagangna jadi jasad di masjid hate kana dagangan jasad di masjid leungeun kana tasbih ngan hate nyonyoo sawah astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi padahal Allah tos maparinan ciri keur urang matak hate kudu di masjid kitu panangan supaya teu cubak-cabak kena ceuli kana irung kana bibir sok mawa tasbih sing bener tasbihna ge disambungkeun supaya muter tuluy pananya kadang tasbih muter heuh pikiran ge muter kitu ka dieu
Astagfirullah ya Allah. Jadi itu jantan ukuran jelema cicing di masjid tapi buktina hatena seueur nu di luar masjid. Naudzubillah nama. Fi ghairillah minad dunya wa ma fiha wa minal akhirati jeung jalmi tujuan nu ka akhirat lain ka Allah. Wa ma jeung perkara fiha dina itu akhirat. Wa huwa jalmi teh mukabbalun bi syahwatihi. Jalmi nu katalian ku pirang-pirang kahayanna naudzubillah. Jadi keur ibadah urang tujuan dunia tujuan akhirat najan sae oge teh salah. Hancik tadi ge mana boro-boro ting tujuan dunia akhirat ku ikhlas geus lepat. Ya, ngan lain ngahinakeun kana derajat jalmina lepat teh ku boga itikadna. Jadi itikad kana amal, itikad kana ikhlas, itikad kana dunia geus puguh tama komo itikad ka akhirat. Qala parantos ngadawuh Allah Subhanahu wa taala kul Allah sumadarhum bi khawdihim yal'abun. Kul wartoskeun ku anjeun Muhammad Allah sing madep ka Allah. Ta kalimat Allah dina ayat ieu teh di hartosanana terpilih tafre sapalina ayat tawajjah ilallah madep anjeun ka Allah. Sumadarhum tuluy tinggalkeun ku anjeun jalma-jalma bi khawdihim dina teteleuman jalma-jalma yal abuna bari heureuy hayang kana dunya. Loba ngariung beridan kabehanana hayang harasil dunyana. Teh keur teteleuman tong loba teuing di caketan kitu. Dina caket di jasad hungkul kade tong kabawakeun dijadikeun media wiridan urang hayang dunya, shalawat urang hayang dunya. Sing dijauhkeun urang. Naudzubillah summa naudzubillah. Insyaallah mudah-mudahan manah urang sing diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Wal maksudul a'dham wallahu a'lam.